anu mulia. Wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Beurit Bodas. Ieu dongeng karangan Watatang ayeuna teh nincak bagian ka-12. Dongengkeun nuju tahlil harita para wargi sadaya. Harita teh nuju tahlilnya kitu. Namung barang ningal kalebet hayang ngajepat bodas. Mangga urang teraskeun para wargi sadaya. Na atuh geus sidik katingali kitu mah Mang Salman leungit di temah wadi. Manehna ngadon ngabretek kaluar ti kamar nubruk di tengah imah. Puguhna nu keur rajeg teh lalabuh karumpak ku Mang Salman. Teri lating koreja tarudang tulis sirih seret dina lawang sabab pada-pada hayang tiheula kaluar. Harita calana Mang Salman ayeuna ngabedol ti tukang krowok cenah calana Mang Salman soe. Geus kaluar mati imah kabeh puriak lalumpatan meni patarik-tarik. Nu ka kidul nu ka kaler sewang-sewangan pada hayang buru-buru tepi ka imahna masing-masing. Anu araya mah lintang ti pribumi jeung Bah Dalung, kitu de si Jenil jeung si Taslim masih keneh nyarempod di kolong meja. Bari keur kula wargana Mang Arjali mah ngarasa kaget lain heureuyan. Saumurna ge asa kakara aya jelema geus maot kalawan geus dikubur make datang deui ka imah. Lamun dina dongeng teh mah asa dina dongeng. Nu kieu mah dangan aya dina dongeng wungkul atuh para wargi. Buktosna mah aya. Cek dongeng cek kitu. Harita anak pamajikan Mang Arjali saurang ge eueuh anu wani nyampeurkeun ka kamar. Lintang tibah Dalung jeung Komar. Kitu ge keur Komar wani sotena nyampeurkeun dumeh aya Bah Dalung. Nyaan ditilik kana kituna mah elmu Bah Dalung kawilang luhur oge. Harita Bah Dalung ngajian cai herang. Tuluy dikepretkeun kana beungeut layon. Dadak sakala huntu layon tadina nyerengeh jeung panon buncelik sabeulah teh ayeuna mah. Biasa saasal tadi bibir balem panon peureum duanana. Komar. Nurutkeun ceuk batin dewek ieu mayit isukan ulah dikubur euy. Lamun dikubur pasti datang dina tali. Cek Bah Dalung bari kaluar ti kamar gek diuk di tengah imah. Tilila si Jendil jeung si Taslim kakaradaek bari jieul ti kolong meja. Maneh narek balik telu deungeun sabab geus peuting naker di luar wawangunan geus simpe jempling. Jadi kudu kumaha tuh Bah? Komar neuteup. Ya pokona mah sabisa-bisa kudu dipalinkeun ka walungan euy. Lamun dikubur pasti datang didatang deui engkena ngagujrudkeun ka sarerea. Sabab mitoasi lain paneh teu samodel nu sejen paehna. Anu dimaksud ku dewek teh paeh lain kersana pangeran, tapi ieu mah kajulidan bangsa siluman deuleuh. Nah, kumaha Bah pangreungeut teh mitoha kuring maotna ku siluman? Komar semu kaget neuteup seukeut kana beungeut Bah Dalung. Heuh. Kitu nuutkeun. Jeung panoropongan batin dewek kitu. Numatak isuk ieu layon palinkeun ka walungan ulah dikubur. Sabab lamun dikubur pasti balik deui samodé ayeuna. Pada akhirna matak ngagujrudkeun ka sararea jeung matak era we kudu jadi kulawargana ka asup deui si lain atuh. Temal Bah Dalung atuh leng sakedapan mah Komar ngahuleng. Ari dipalinkeun sok sieun ka panggih ku batur nu tangtuna ge gujrud. Sanggeus gujrud kana pasti aya laporan kanu berwajib. Meureun engkena jadi pertanyaan tinu berwajib. Kudasar eta keur Komar ngarasa bingung lamun mayita Amang Arjali mitohana dipalidkeun ka walungan. Eta kira-kira naon naon Bah lamun dipalidkeun ka walungan? Sok sieun batur gujrud bae heuh ka emper-emper kana wajib. Disangka malidkeun mayit tos dikaniaya ku urang, pantong ariwang-ariwang keun bae kumaha dewek. Sa manusana nu rek wani ngahalang-halang, tibatan mayit mitoha silaing balik deui leuwih ti era. Lamun sieun kanyahuan ku batur tong geus yeuh
tonggos berang meningin kewe menyedak ke subuh. Numawana kitu mae. Di dia pan aya lalaki taya barudak ya. Jajaka tah jeung saurang rada kolot. Aya duaan tuh, terus adi beuteung silaing aya. Nyusulan dewek tadi aya. Acan silaing lamun teu daek dicipra cek wae. Silaing daek ngagotongna si sanak. Cek Bah Dalung tuluy nanya ka si Jendil jeung Kakang Mang Tasli. Sanggup ah? Tema si Jendil teu tatang. Nyebutkeun sanggup sotenan kapaksa sieun dikiti. Ari silaing kumaha? Bah Dalung nanya ka Tasli menukeur melenguk kawas buuk meunang mabuk. Maaf Bah, lain kuring baha ngan ieu teh. Keur nyeri cangkeng kuring teh geus tilu poe teu kaduga barang gawe-gawe naon teh. Teu kuda teu kaduga barang gawe naon-naon. Kadieu ge awah hayang kapaksa we dumeh aya papait. Tema si Taslim alesan bari sungar sengir nyabakan boboko. Jadi ini tangga gadong imah. Ngagotong si akunyang. Bari nage lain ku sorangan di garutong kopatan. Ring aku kemas ya. Nya udah katu adu. Si Taslim pupurungkutan teu bisa nolak deui. Sabab maneh nage sarua sieun ku Bah Dalung. Dapu ku jelma anu sakitu jangkung badag jeung perengis. Jaba gerang bahar eta para mitra sadaya ngajarepat. Dina leungeuna. Teu kitu cenah jari-jarina. Eta model batu ali meni sagede-gede nanahaon masugan. Teu karasa waktunya relek geus rek ngagayuh ka wanci subuh. Nu kira-kira harita pukul 2:30 Bah Dalung nyalukan si Obed jeung Toha. Nu keur ngadedempes di dapur teu leleda si Obed jeung Toha nyalampeurkeun. Aya naon Bah? Tanya Toha bari neuteup kana beungeut Bah Dalung. Wayahna euy. Mayit bapa si Lahing Garotong kaopatan dibarengan ku dewek. Urang palidkeun ka walungan. Sabab di ruang pasti datang deui. Malah matak ngagujurunkeun batur. Ari kitu mah dipalidkeun, moal gujurud deuleu. Kira palidkeunana Bah? Ayeuna we mempeng jembling keneh. Engke mah nyeda ka subuh bisi ka nyaman batur. Yu ayeuna jeung dewek. Aya nu wani nyere dibajeng cokorna ku dewek. Sok buru-buru di sana. Lain marungkut kitu. Bisi kawas hayam huyung geus sia. Kayam ku taun. Yeh, pojur sia. Bah Dalung nyentak atuh puguh si Jendia jeung Mang Taslim kuat ting rarempod reuwas. Kuniang dua nana narangtung bari ngaleleper. Ari pasaranana di mana Komar? Pok nanyakeun pasaran bari ngarewet ka Komar. Ari pasaranana mah di ditu Bah. Pipireun tajug. Cincaro kota lah kadidul. Toha, Obed. Teleleda Obed jeung Toha taruru nyokot pasaran pipireun tajug. Da puguh teu sabaraha jauh teu kungsi 10 menit Toha jeung Obed geus daratang mawa pasaran. Cok barayang mayit deui. Puseur rea ka kamar marayang mayit. Sakitu jelma nu marayang jarak jang keneh meni opat, amapdan opatan teh ting beregeg. Tiga siga nu beurat pisan alabatan ngangkat batu cacakan mayit teu sabaraha gede. Tapi karasana kumanehna asa beurat nakeran. Koledag mayit digolerkeun dina pasaran kalawan ditutupan. Geus kitu mah jerut turun tuluy ini. Si Jendil jeung si Taslim ngagotong ngati hareup. Toha jeung Obed ti tukang kitu geun opatan meni rada pepeyekehan sabab ku beurat-beuratna. Ari Bah Dalung jeung Komar ngiringkeun bari mawa batre. Sanggeus deukeut ka sisi walungan ti tempat nu suni pisan tur rada paroek. Karasa kana punuk si Jendil aya nu tiis-tiis. Beuki lila beuki karasa asa camewek. Disangkana mah tungtung samping nu dipake rurum pasaran ngamai kana punu. Kukituna leungeun si Jendil anu kenca ngarampa nu tiis-tiis kana punu. Naana gap teh si horeng leungit mayit sabeulah ngamai antel kana punu. Puguh we si Jendil prawargi reuwas. Atuh harita teh asa teu puguh rarasaan kesang tiis ngadadak kaluar sakujur badan. Suku nyarorojod ampir-ampiran hese rek dilengkahkeun. Sedeng tina jero calana aya nu nyurucut teu karasa si horeng si Jendia teh kaampeu ku pikasieuneun manehna sajajalan ngagotong pasaran teh ngompolan maneh calana ribeg meni bau urap jengkol. Harita si Jendil ngalengkahna asa beuki kenor da puguh suku nyoroncod kasieun teu kaampeu sabab leungeun mayit sabeulah ngamaya antal kana punuk karasa camewek teu beda tigebog. Sajroning keur ngalengkah teh leungeun si Jendia noelan ka Taslim. Aya naon si Jendil? Si Taslim canyahoeun leungeun mayit kana punuk si Jendil. Sedang si Jendil mah teu nemalan ukur leungeun tutunyuk kana palebah punuk. Ana direret ku Taslim aya lenyap hatena ngalenyap. Reg eureun atuh si Jendil ge kabawakeun eureun.
Rancangan Kisanak. Kunaon ngaron ngaradeg ha? Sok sa sitil ta, sedik ni kawalungan ge. Kalaruna granag we. Cek bah dalung harita si Jendia jeung Mang Taslim siliharewos. Ngajakan kabur cag pasaran diecagkeun. Peureunyeung si Taslim jeung si Jendila lumpatan meni patari-tari. Kunyang. Kamana sia? Dasar umat teu gableg di hayo-hayo teh, sasar si gableg sia. Teu gableg keke nyos. Di hayo-hayo kala kabur sia, dasar umat kelo. Cek bah dalung ambek nyedak tanaga midak. Bari ngojeng ka ngalengkah ana breh katingali leungeun mayit sabeulah kaluar tina pasaran. Geus teu we sangkaan bah dalung mah si Jendia jeung Taslim teh sarieuna, dumeh leungeun mayit kaluar sabeura. Kumaha? Paingan si kunyuk rawun malabur ilengan mayit keluar sebelah tina pasaran euy. Bah dalung ngabejaan ka Komar barang di damaran nyawe. Harita teh di damaran ku obor. Harita teh ilengan mayit keluar sebelah. Waduh nyawe bah paingan batur lalumpatan kumaha atuh nya bah. Oh naon-naon kitu? Komar hatena geul nyapan. Dah nari lain kawas nu ponok bool sia. Pidah aku makasihin ku jelaman lukis pae. So aku udah ngerotong jeng dewek. Cek bah dalung regeyeng bah dalung jeng Komar mangul pasaran. Sedang ditukang si Obed jeng Toha. Manehna harita lalenyapa ningali leungeun mayit sigak kupat kapit. Keur kitu suku mayit kaluar sabeulah ngaprek kagigir. Ampir antel kana beungeut si Obeng. Atuh puguh we manehna ge sajroning keur nanggung pasaran teh. Ngaroroncod samalah leumpang beuki gancang serta nyurungkeun anu teh hareup. Sabab hayang buru-buru tepi kawalungan. Teu kungsi sawatara menit geus tepi kawalungan, cag pasaran diecagkeun ku opatan sarta tutup pasaran dibuka. Regeyeng mayit dipangku ku opatan tuluy tarurun deui. Geus dilesotkeun deui. Padalung nyarita deui atuh cag mayit diecagkeun samalah ku Toha jeung ku si Obed mah. Menit teu sirikna digejretkeun kalawan gancang haranyat ka darat. Balid moalnya bah da itu katinggalina teh siga teu maju-maju. Cek Komar ngawaskeun ti darat bari ngacungkeun obor. Acan we kieu moal burung ngaleng-leong sia. Yeuh urang barali kana mah. Temal bah dalu. Bawa tu pasaranna sia Toha, Obed. Hampang ieu mah lu. Pokna. Regeyeng pasaran kosong di taranggung kuduaan tuluy ini trek baralik deui. Bah dalung jeung Komar ti hareup dituturkeun ku Toha jeung Obed nanggung pasaran kosong. Da puguh bah dalung jeung Komar lalengo. Tangtu laleumpang ngagega rancang oge teu samodel Toha jeung Obed kenor sabab nanggung pasaran sanajan bari kosong oge. Kira-kira jauhna 20 meter di sisi walungan, pasaran nugeus kosong karasana ku Toha jeung ku Obed meni asa jadi berat. Samala ugang igeug samodel tadi nanggung mayit. Beuki lila beuki ngajeted sabab pasaran asa beuki ampek. Bed, nah pasaran asa beuki berat ieu euy model tadi. Cik Toha bari maju. Rupanya nanti kuring wae karasana asa berat teh. Kirana lu ya keur lu ye. Si Awi keur padungna diasukeuna kana pasaran ku batur ke. Yeuh, bet mah nya teuing mah kaya Awi keur padung sagala. Kapan tadi ke basa ti beurang? Geus dipake Awi mah keur dipake padung. Nya bisi ieu mah teu aya barang sejen. Kalah lah tuh. Hitung-hitung reureuh wae urang teh. Reureun cakadeung. Obed keukeuh ngajakan eureun harita teh. Reg Toha eureun sedeng bah dalung mah jeung Komar teu ngareret-reret acan. Terus ngungkug malah geus rada jauh aya kana 30 meterna ningalkeun batur. Ngaso heula para mitra sadaya, ngaso heula ngaso ngaso. Thank you.
Para mitra sadaya, kakara oge ngaran negrek ngecagin pasaran tukangin si Obed. Sada nunggu belagebelig aturet si Obed ngaret katukang bari nyekelan keneh gagang pasaran. Ana bre horeng tukangin ainu make sing sarwa bodas. Rupa tamleg weji jamang arjali numawatea. Katemong para mitra sadaya huntuna nyerengeh panon sabulah buncelik gular giler. Nusabulah diperem pipina sabulah aya kapasan narapa. Gigeg-gigeg makhluk nurupana ciga mang arjali teh nela. Di anu layona dipiceun kawalungan para katak makhluk seuri siga nungeuna bari babara katakan samalah dibarung ku sora cicirihilan. Malah harita ge para mitra sadaya mata kreuas anu ngadeng. Sanajan para mitra Obed jeung toha kasebut darewasa oge ningali makhluk itu. Eta makhluk teh yakin rupana si Gamang Arjali geus teu mikirkeun kadewasaan mah barang harita ngalesotkeun pasaran ngadonting gareog-gareoak terus lalumpatan. Obed jeung Toha meni teh sirikna silih dupak silih kenyang pada-pada hayang ti heula. Cedak Obed nubruk ka Bah Dalung nu keur tinggar di gleumpang ti heula jeung Komar. Puguh Bah Dalung ti totolonyong meh-mehan rek ti kusruh. Bah Dalung gentak malik bari ti popolotot. Padahal sia naon ngaya rupa ka ngaing sia untung lumpat sia bocokok. Cek Bah Dalung sedang nu dicarekan mah terus ting ala bret teh mikirkeun kanu ngama. Harita Komar unur-unuran bari nolean buju lebah Dalung samalah manehna gerek kabawakeun mangpret sabab dingal enu make sing sarwa bodas. Uga gigeg si garek nyampeurkeun. Naonan di siling Komar aduh nolean bujur dewek sia. Harita Komar teu nemalan ukur nunjuk ka kahari. Gilak Bah Dalung malik ana breh aya nu make sing sarwa bodas ugag igeu. Rupana si Gamang Arjali pok Bah Dalung nyarita bari ngajegah. Bener si Leng rek ngaharian, hah? Arjali? Kapan si Leng geus yakin pae, hah? Da bisa hirup deui kalau nyampeurkeun ka dewek. Rek nganiaya si Leng ka dewek, hah? Ya Arjali montong disebutkeun dewek ngaran si Dalung teureuh pakidulan. Lamun rek sieun ku si Leing nu ngariwibaan deui. Bah Dalung bener-bener teneng ludeung. Satunyang beas oge para mitra teu ngisan tetep ngajegah. Teu munur sasiku teu ngejat satunyang beas ceuk paribasanna. Sedeng Komar mah ngaleleper sabab sieun ku Layon Mang Arjali mitohana hirup deui. Layon Mang Arjali kalah babara katakan bari tuluy nyampeurkeun. Sok ka dieu maju sing deukeut Arjali. Dikira dewek rek sieun ku makhluk sarupa kilai? Yakin si Leing juring deuleuk. Rasakeun di ajimat pieuh. Anu ti dewek si Arjali yeuh. Yeuh. Bah Dalung nyabut keris tina sela-sela beubeurna sarta disantongkeun lempengan beungeut Layon Mang Arjali. Nyaan parabot pusaka nu Bah Dalung kacida ampuhna. Harita Layon Mang Arjali anu keur babara katakan ngakuak bari gagara bagan ka tukang siga nu panas. Sedang Bah Dalung tuluy maju bari nyantongkeun keris ka hareupeun. Ka hareup dituturkeun ku Komar. Beuki lila beuki deukeut. Ka sisi walungan akhirna Layon Mang Arjali ngajebur terus ngerlep. Teu temong deui. Ngan aya sorana gogorowokan teu lila les jempe nu kadenge lintang sora bangkong jeung bancet. Asa beuki rame kitu deui sora bangkong belentuk patemalan di sisi walungan. Ongkohan harita geus nyedak kawanci subuh di belah wetan geus katingali King Kilaban. Waduh. Lamun lain ningang diri dewek cilaka euy, Komar. Yakin Bapak Sileng paeh teu sampurna. Paeh kasara dea teh euy. Nu hartina mah jadi juri. Ku kituna engke di imah ku dewek urang peleng dina batin. Sabab nurutkeun ceuk timbul hate dewek mitoa Sileng paeh nanti ku siduman. Yuk ayeuna mah urang balik sabab geus nyedak ka subuh euy. Bah Dalung tuluy ngaleos dituturkeun ku Komar balik deui ka imah. Ari tepi ka imah. Ari ngong kadenge sora nu azan subuh samalah cahaya batara surya ti belah wetan geus rayi-rayan caang. Kakara oge Bah Dalung jeung Komar dariuk di singhareupan ku kulawarga Komar. Samalah Toha jeung Obed oge geus nyampak aya di imah keur tinggal lemprak bangun anu lalungse. Rek Bah Dalung ngareret ka Toha jeung ka Obed. Bari harita rek sapopokeun ngamek ngan teu pok kaburu ngadenge sora jalma ti luar ting corowo. Awewe lalaki samalah make anu ting jererit sagala nyebutkeun banjir-banjiran. Kaluar euy, kaluar banjir, banjir, Akang. Akang kamana barudak ieu
panah banjir. Kitu ting corowok jelma mata ketir nu ngadenge sora budak ting dareng ngagegeroba panah jeung indungna atuh nu diima. Komar harita ting buting tibuburannya. Kitu debah dalung kalaluar katingali jalma-jalma awe lalaki ting bertek. Lalumpatan bari teu repeh ting corowok nyebutkeun aya banjir. Pok bah dalung nanyakeun ka saurang lalaki nu keur ngagandong awi. Aya naon idaya naon? Walu itu walungan banjir. Cina hampir nepi ka sisi lemur atuh. Temana bari terus ngebigbrig ngagandong aki-aki duka bapana duka akina. Puguh pamajikan Komar gentak ngarawuh anakna nu masih keneh sare. Atuh Obed jeung Toha ngabubuntel papakean ku sarung jeung ku sepre. Beuki nyedek kabeurang jelma-jelma ti lemur anu deket kawalungan meniting buriak. Anu ngaler anu ngidul bari mamawa gemolan pakean. Aya nu mamangul kasur kitu deui narungtun doma jeung nguning pahibu. Nganu teu ngejat kula warga Komar sabab dicarek ku Bah Dalung ari katamah-tamah jauh kawalungan. Si horeng banjir teh lain ku perkara hujan da peuting harita eueuh hujan saparalak-paralak acan. Nu yakin mah perbawa layon Mang Arjali dipalidkeun kawalungan ku Bah Dalung jeung ku Obed katutoha. Pok pamajikan Toha katelah Nyi Ardila. Nanya bari nanangkeup budak nu keur sare. Akang, kumaha atuh ari urang rek ka mana ngejat ye? Ancang atuh urang ka pasir we, urang mah bising banjir nepi ka dieu. Pokna bari ngaroroncor. Dah. Mantung ka mana-mana cicing we dieu. Moal tepi moal ka dieu mah. Jauh ka tama-tama ka dieu mah tanahna luhur. Geus cicing we tong milu riweuh-riweuh. Kulain banjir cina urusan hujan jeung lain. Ari kudu-kudu teh nyaritakeun mun we Abah jeung salaki maneh. Tas maridkeun layon. Layon bapa maneh deuleuk. Keuna moal tepi ka dieu, sing percaya ka Abah. Cek Bah Dalung ngagedean hate pamajikan Komar. Ari si leung rek marantung ka mana si Obed? Toha. Make ngagandong gemolan sagala sia. Pokna bari ngareret harita teh para mitra. Ka Toha nu keur mangul buntelan pakean. Nyeta banjir tepi ka dieu Bah. Tema Toha. Moal tong ngejat sia ngejedong. Kawas lain lalaki we sia. Onok bool ka bina-bina teh. Tadi teu pugu-pugu ngadon ngarumpak dewek. Hampir dewek dikusruk, lamun lain kula warga di dikitik sia duanana. Temal Bah Dalung ngagelendeng Toha jeung Obed atuh duanana ge. Eueuh nu warani nembal ngan cagwe ngarecageun buntelan pakean tuluy dariu. Sedeng batur mah masih keneh aya nu lalumpatan bari teu eureun-eureun nyarebutkeun banjir. Ngaso heula para mitra sadaya, ngaso heula ngaso. Mitra sadaya, sanggeus Batara Surya luhur majep ka jempe, teu kadenge sora nu ting corowok meni ngadak-ngadak salemur Komar jempling kawas gaang ka tincak. Duka kamarana tanya ringkahna. Geus kitu mah kula warga Komar kajararode samalah pakean nu dibuntel ku Toha jeung Obed. Dibereskeun deui ka tempatna ku Nyi Ardiah saasal tadi. Wanci hanet moyan harita Bah Dalung jeung kula warga Komar ngabarangkong di tengah imah.
bari nying hareupan cai kopi jeung beuleum sampe dua gelempeng meni muruyut maruyut. Kumaha Abah pangdenge tadi Abah nyebutkeun banjir perwatekna Abah Arjali? Cek Komar neuteup kana beungeut Bah Dalung Guruna. Heeh. Lamun hade dicaritakeun walungan teh teu ridoeun dipake miceun bangke jalma nu paehna teu sampurna euy. Emal Bah Dalung. Manehna ge geus ngartieun bangsa. Harita teh geus ngartieun pangadatang banjir teu puguh-puguh nu disebut Caah Dengdeng teh. Nah, tu Bah make miceun bangke ka walungan. Obed rada nganahakeun ka Bah Dalung. Sia maya ku biko ka bina-bina si Obed. Ya, balik-balik kanan di ruang dulu. Bagi komo ngagujurutkan batur masing ayah puluh kali ke bangke. Bapak sileng di ruang datang di datang deui. Ula-ula bisa ngaruksa kena jiwa sararea. Sabab tadi ke ku dewek isti caritakan bapak sileng paeh na kasarat tersampurna. Sasat paeh di rogahala ku siluman. Mending mana jurik bapak sileng ngaruksa kena jiwa jeng banjir. Cing. Ya, banjir bapak isti ayah orotna narajang ayah korban jiwa. Sileng bisa tanggung jawab ka kula wargana nu dirogahala ku jurigna Bapak Sileng. Aina dewek amanat ka Sileng ieu. Omat saurang ulah nu cacarita layun Bapak Sileng dipalidkeun ka walungan. Geus jempe, tutup mulut deureuh. Ongkohan batur eueuh nu nyaweun sabab malikeunna ti peuting. Emal Bah Dalung. Ipat-ipatan ulah anu cacarita perkara layun Mang Arjali dipalidkeun ka walungan. Sedengkeun tadi ta aya nu ngilu, sok sanajan can tuntas oge nyata si saha para mitra? Oh, si saya para mitra sadaya, cing, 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 cing. Aduh, ya. Ya, ma, ya. Nya eta anu namina para wargi sadaya. Mang Taslim teh para mitra sadaya. Mang Taslim jeng si Jandil. Mangga urang teraskeun deui. Duh, Mang Jage. Kahihilapkeun, ya. Nya ne konsentrasi ngadongeng, kana dongeng. Kadang-kadang terus kalanggung, kahihilapkeun. Gitu kajawi tokoh-tokoh nu aneh gitu tadi si jenius harus tokoh aneh para wargi mana orang teraskan aja dongeng mugi-mugi tiasa juga makin etang-etang hiburan pang beberapa oke kenti kemana tuh nyete aduh haya para wargi cek Bah Dalung ipat-ipatan ulah ayah nu cacarita perkara layon Mang Arjali dipalidkin kawalungan duwi kadianya mang orang teraskan. Aina kuring rek tumanya mumpung Abah aya di dieu keneh cing kuring ngabere katerangan ti Abah. Eta Bah Arjali korbanna teh ku siluman atawa ku nu ngaheureuyan? Ceuk Komar tumanya. Heeh, hampir dewek kabobohokeun. Tadi dewek rek nyaritakeun alatan mitoa siling korban. Ya Komar, nurutkeun jeung palintangan panon batin dewek. Mitoa siling can waktuna ponok umur euy. Ngan dia ponok umur ku kajahatan siluman. Ngan siluman eta anu ngasuhna ay atawa aya nu nyekelna. Eta anu ngasuhna teh jelema biasa atawa siluman deui Bah? Komar rada talete bari teuleupas tina paneuteup beungeut Bah Dalung. Anu ngasuhna siluman deui ngan sawaktu-waktu kunu kawenehan mah mangrupakeun manusia. Teuing awewe teuing lalaki bari eta siluman teh mika haya mikanya ah. Ka saurang jalma lalaki teuing saha jalmana. Tapi teu sabara jauh ti lembur ti dieu. Sahanya Komar silidaret jeung Nyi Ardiah pamajikanana. Tuluy ngareret malah nanyakeun ka Obed. Cing ku sawangan maneh sa Obed? Teuing atuh dewek mah teu nyaho atuh. Temal Obed ukur sakitu. Manehna ge sarua ngarasa poékeun. Eta awewe lalaki Bah. Komar nanya deui ka Bah Dalung. Heuh lalaki ceuk dewek ge. Tong dipake helok sia. Engke ge moal burung kanyahoan. Cing saha nu di lemur ieu atawa nu di luar ti dieu kahirupanna tidak perkara kadunya anyong colang ti batur. Bari pakayana alus ta eta manusia nu dipikanya ku siluman deuleuh. Cek Bah Dalung ngatuleng sarerea pada ngahuleng. Mikiran perkara saurang jalma nu kadunya anana beda tinu loba jeung pakayana mulus. Sanajan dipalikiran ge weleh teu katoong ku pikir sabab saurang ge can aya nu ningali jelema urang dinya nu cukup urusan dunyana. Jeung mulus pakayana. Oh, cing sugan atuh. Kumane toha? Aya nu kajudi moal ye, na kira-kira di lembur urang aya nu nyongcolang dina bab kadunyaanana. Komar nanyakeun ka Toha bari ngareret. Ih, nu maca kuring ge poékeun teh saha atuh? Tema Toha manehna ge sarua can aya nu ka irung. Lah keun bae tong dipalikiran ieu mah. Di ka irung mah da kege moal burung kanyahoan ku sarerea. Da ieu na kulantaran urusan dieu geus beres dewek rek pamit euy.
Ngan di mana aya naon-naon kudu bebeja dewek ka deweknya. Bada lumpamitan rek Bali. Atuh bada isuk kene luar urusan teuing. Engke kumaha manasidakeun dewek teh teu boga urusan sia. Gampang di mana keperluan dewek ka dieu. Nyai hayu atuh nya. Abah ini teh gentong loba teuing dipikiran, cing janglar anggurannya. Badalung harita pamitan ka Nyi Ardiah pamajikan Komar. Kumaha tuh bah meunih teu di bahana naon-naon nya? Pikeur sajoleun di ditu. Dah, make ngariweukeun teuing. Aya mah rejeki dalahar anggureun ka dinya. Kunu araya di dieu. Hayu we Komar euy. Mang Abah mangga. Tema Komar bari nuturkeun sasaret teras. Jrut leos Badalung ngaleos balik ka sarakana. Ngaso heula para mitra. Ngaso heula ngaso ngaso. Para mitra sadaya, telila Komar kajero deui harita teh. Samalah kebat asup ka kamar goledag ngedeng nepi kareupna sare ngageubrak. Sabab sapeuting jeput teu sare pisan. Atuh kitu deui Toha jeung Obed ngadon tinggal oler di tengah imah teu diangel-angel acan. Awahing ku tunduh manehna sarua teu sarare pisan. Isukna nu baroboga pakaya deukeut ka sisi walungan meni gujrut. Samalah nu ting hareruk sabab pakaya ruksa ku banjir. Cek ieu aya hujan ti gunung, cek ieu cah dengdeng, malah aya ogé nyaritakeun majar aya nu paéh ngopet. Jeung sabangsana ti eta caritaan jelema teu nu di kabeh gengan saukur dikira-kira. Tapi di hiji lemur aya ge saurang jalma katingali bangun nu senang naker. Teu kaciri-ciri susah samalah anak pamajikan katingali siga nu barungah naker. Si horeng nyata inon. Dina waktu ayeuna manehna ngarasa senang hate sabab pakaya mulus teu kaganggu ku hama. Paling ukur manuk kitu ge teu matak ngajadikeun karugian gede. Nu ka tukang-tukang mah memang manehna kacida ngarahuhna. Pakaya tara kaala pisan samalah mineng papaseaan jeung nu jadi anak jeung nu jadi pamajikan. Nepi ka pamajikan nu katelah nyisar ti kungsi balik kana jadi inung bapana tina alatan ditundung ku inung. Tapi ayeuna mah sanggeus Mang Atma mitoha inon maot. Nyisar ti ngahiji jeung inon dina hiji poe pareng inon keur init anu dadaku namah kanu jadi pamajikan. Rek nyiar bako sok pada harek nepungan Nyi Mimi sabab inon beuki lila beuki kabongroy ku Nyi Mimi. Harita nyisar ti pamajikan inon kaanyangan ku saurang awewe tengah tubuh tatanggana keneh katelah bisamsiah pamajikan Mang Udil. Datangna tayalian rek muyang saegon dume inon ku ayeuna mah makayana kajadian. Ari jang inon kamana nyai asa teu katingali tangali ku ibi? Ceuk bisamsiah nanyakeun inon harita teh. Ka Nyi Sarti. Nyarita ka abdi mah rek nyiar bako cenah bingan duka teuing ka mana nyierna mah. Laguan heula bida aya pangabutuh mah sugan bapana budak teu ka tutuluyan. Teu omat nyai ulah teu dipangnyeritakeun ka jang inon nya lantaran bibi teh kacida pisan butuhna.
Poe isuk rek aya nu digawe, sugan aya milik bibi ka di mana geus ka alapare di huma dibayar. Lamun sawah ibi anu wetan teu ruksak mah moal nya bibi ge gegelepekan ku bakal. Nu matak omat ulah teu ditulungan bibi teh nya. Bisamsiah ngageuri nguntang tulung ka Misa Nisarti. Ruksak kunaon kitu bi? Nisarti semu kaget neuteup kana beungeut Bisamsiah nu katingalina siga carinak. Karena canyaho kitu kapan sawah nu diwetan teh? Heueuh, lain anu ibi bae kabeh ge ruksak kabanjiran. Numatak ibi susah ge nyai. Hutan kabanjiran bi, basa iraha bi? Rek torek teuing abdi mah ka karangareung ayeuna aya banjir. Kapan geus sapaparawa ge hujan ka urang mah? Cek Nisarti memang nya manehna can ngadengieun aya banjir sabab jauh kahalangan ku Salembur. Masa kamari iya kehalangan ku opat poe ibi genya hosotenan sawah ruksak ku banjir di bejaan ku nyidali mah sabab manehna ge ruksak di sawah na barang diteang ku emang na teh nyawe parikir gede menikah hempak kaseren ku letak atuh emang kuat ga ngahulang emang maharita teh waktos na seep rupina dicekapkan wika dia bayhila para wargi sadia, sadaya mitra punan. Ka para wargi sadaya dongeng nu judulna nyaeta Beurit Bodas. Mang Jaya sapara kanca ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan para mitra nu sami-sami ngabandungan ieu dongeng salamina aya dina ginanjar kawilujengan. Langkung saur bae carek dina mang dongengkeun ieu dongeng cirang nyugemakeun hapunten nu kasuhun. Mangga sapunyare pegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae permios.